Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di Kukung Channel. Kedatangan tamu. Di video kali ini Kuku Rusukannya kedatangan tamu baru. Nih orangnya. Nih. Hai guys. Dia baru datang dari Tasikmalaya. Sengaja datang ke sini mau ikut Kuku Rusukan ngaliwet. Kita ngaliwet lagi. Ikuti terus video kali ini. Kita ke Kuku Rusukan ke Kebon Batur, guys. Biarpun kaleuweung tapi tetap kita mah tetap ini happy. Di badan. Nembang 10.000 teh. Bidan 200.000. Kayak aing ngajang kos jam story nu urang. Ulun kaleuweung. Inilah Kuku Rusukan. Meuli naon? Subrek. Subrek. Cenah jalan ieu kan? Kan ka dieu jalana. Urang teh mimiti aing teh mah ngiluan. Da urang teh lain meuli follower jadi miluan sponsor giveaway geuning. Heeh. Muka dua teh ayeuna tujuh ngara robrol. Sakalian ini bari kita happy-happy. Sing tenang ah empang teh dijalikeun. Di balik video ada video. Mantap pemandangannya. Tempo sih ayana nuker ka hiji anu masak-masak itu. Aduh. Si ibu iya mah jarang ke sawah man hayah popotohan juga tadi. Hampir ek update terus. Suruh mah berkah urut basa eta. Si Jody ya tau tak? Tuh baru datang rek nyuhula kopi sana. Capek abis jalan kaki. Bisa, tuh udah ngesdi musik kan mengenangin. Warnana yang lucu. Behind the ya nak, behind the. Behind the scene. Pencobaan kompor baru. Tuh, lejat. Tapi udah di sawah kieu. Tadi hasilnya jadi sakit saeutik. Durukan guys, ek bakar ikan sama ngaliwat. Lahunya aya sinyal di dieu. Cukup mendung suasana. Gak cerah-cerah amat. Biar ikan deui mah. Diulah. Kali ngedit nih. Repot nu bisnis wae mah. Swipe up kata aing bisa gitu. Swipe bisnis, up. Bisnis iya mana? Bisnis kangkung. Kangkung. Anjing sugan rek peninggi badan aing mah. Teh pinci. Iksikan bawang. Video apa tuh? Iya, apa nih gak kerja video? Ya aku nonton beri-beri tuh. Ngoseng kangkung.
goreng. Beri cekon. Bi. Jadi mana power sih? Baru cekauan. Naon, ai dapat. Mana itu nak? Sudah cekawan. Acer dia. Kut baradag teh eta hoseng yang kagung teh. Ani. Kegepeot atuh nya. Madam cengkeh. Oh, itu pengangguran eta. Najisna. Tah kitu tah. Tadi kena elap nih. Karena ada kebakar kena elap ih. Oh, jauh. Mesti bah lempu kieu mantap sih. Heuh sok. Da padang gitu. Pika kieu tah, enak. Nih gula nih, pangnya cagin gula tuh. Ya, cagin. Malet, aneh ini pas soal, bedog gak? Ya. Tekuru dicecah gimana? Hipu? Gula nages aku maha? Sakyo. Meuleum lauk, lauk ke laut dan lauk ke darat. Oke, diasupkeun kana YouTube-na nu aya dina video ieu unggul. Geusna? Nyokotan tina kamera ieu. Aluh, aralu seuleuhna loba. Dina ieu unggul. Video pentingna tah. Marangga taruang tuang tuang. Lapar. Ieu we. Lah. Ya tamu undangan ya.